Bismillahirrahmanirrahim. Wa natu jeung ari ngaranna tu alwasbu eta teh loncat. Wa huwa jeung ari itu wasbu naqlur rijli eta mindahkeun suku min mahalin tina hiji tempat ila mahalin ahoro kana tempat anu sejen. Marotan kalawan sabalikan bada huru dina sabada balikan anu sejen. Wal husuru sareng ari husur bidomil hai barina bidomil hai kalawan domah na huruf ha wasodi jeung huruf sadna jamu hasirin eta jamana lafad hasirun wahuwa jeung ari itu hasir teh al bariyatu eta sama al husinu anu kasab sing ngaruksa kana samak tadinya intaha parantos paragat itu faedah titik. Kuasa diswa jeung ari kagenepna tina itu asaroh teh eta qiraatul qur'ani haram maca al-qur'an. Qala an-Nawawi, qala panatos ngadawuh An-Nawawi Imam Nawawi fi Tibyani dina kitab At-Tibyan. Sawaun sarwa bae kana bukti itu Qur'an teh ayatan eta saayat awa. Qala tawa leuwih saeutik min hatini mang itu ayatan. Wa yajuzu sareng meunang lil junubi kanu junub walah ide jeung awe anu head naon ijza'ul qur'ani ngaberjalankeun qur'an ala qalbiha dina hatena itu junub min ghairi talaffuzin barina henteu ngucapkeun bihi kana itu qur'an titik. Wa yajuzu sareng meunang lahuma ka itu junub jeung haid teh naon annadzru ningali fil mushafi kana mushaf al qur'an wa imraruhu jeung ngabulak walikna Qur'an al-Qalbi dina jero hatena wa jumaah jeung geus mupakat saal muslimuna pirang-pirang ulama muslim ala jawazi tahlili kana meunangna maca tahlil wa tasbih jeung maca tasbih wa tahmid jeung maca tahmid tahlil la ilaha illallah tasbih subhanallah tahmid alhamdulillah wa takbir jeung maca takbir Allahu akbar wa salat jeung maca shalawat ala rasulillahi ka rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ghairi dzalika jeung lianti itu maca shalawat minal adzkari nyatana tina pirang-pirang dzikir lil junubi ka jalma anu junub wa ini jeung jalma anu head titik. Qala sabuna qala parantos ngucap sa sabuna saburang sadayana wa kadza jeung nya kitu deui cara jawaz tahlil ta idza qala di mana-mana ngomong itu junub li insanin junub jeung haid atunya qala junub jeung haid li insanin ka hiji jalma ngucapkeun lafad khudzil kitab bi quwa khudzil kitab bi quwa ayat Qur'annya Uz kudu nyokot anjeun alkitab kana kitab bikuatin kalawan kekuatan wa qasada jeung ngamaksud itu junub jeung haid teh bihi kana itu kawal ghairul qur'ani kana lianti qur'an bahwa maka ari itu qala jaizun eta anu meunang wa kadza jeung eta nya kitu deui cara lafad hud ma'ari perkara atawa lafad asbaha anu nyerupaan itu mahu kana itu lafad hudil kita babi kuah kalu panantus ngedawah para ulama wa yajuzu kana lafad wa yajuzu wa yajuzu sedang menang lahuma kaitu junub jeng haid tenaun yakula yan maca itu dua nana indal musibah tidina nalika menang musibah menang ucap kana inna lillahi wa inna ilaihi roji'un idha lam yaksidu dimana-mana tengah maksud itu syahid yang junub teh al-Qur'an kana al-Qur'an titik wa qala ashabuna cekap